Ngelana ke surga. Pedagang lo jujur. Ya Allah ya Rabbi. Sarwajeng Al-Ghaniyus Syakir Abdalu Minal Fakir Sobir. Wah reta. Jeleman nusuki bersyukur ke Gusti Allah leuwih utama tibatan jeleman nu fakir nu sobar. Jelema fakir sobar ganjaranna gede jasa dibandingkeun jeung nusuki bersyukur masih hebatan nusuki. Sebab naon? Nu fakir sobar nganyang-nyana doang, ai anu sugih bersyukur karasa ku kabehan. Ieu ge pedagang bener atuh pan ngeunaheun kabehan. Coba pedagang teu bener, sial aing mah moal meuli deui karung ka Haji Pendi. Emang kunaon? Heuh, jadi kurangan, jadi oplos. Teh ku baledeg gitu. Mulai geus. Nah teu disumpahan geus. Disumpahan ku jelema. Waduh geus bebeakan. Aya ge babaturan anu urang ngajual ka Haji Pendi. Ulah, kunaon? Sok dihutang, sok dibayar. Geus parah. Parah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'di. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim wa dhakir fa inna dhikra tanfa'u. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Muparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinar Islam. Salawat sinar salam mugia dilimpahkan kajungjunan alam kangjeng Nabi urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in asban tabi'in al mukarramun para alimil ulama para asatid para tokoh masyarakat wabil khusus kakersana Kiai Haji Profesor Abuya Supendi AF mudah-mudahan nyana selalu dipanjangkan ku Gusti Allah. Oge ka dokter anu ti kampung Doyong. Berikut para tokoh-tokoh anu lainna bila khusus pisan ka keluarga ti Jawa Tengah Kedu anu mudah-mudahan nyana datang ka dieu mawa kotok hideung camani terutama sekali ka Bapak Haji Rosidi anu masih keneh seungit
anyar datang ti Mekah, kumna ahli-ahli ledug, nukolot, nungora, alaki, awewe. Mudah-mudahan orang kebehan di dia ayat dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Sanajan orang teu ka Mekah, tapi bau Mekah nama aya. Sepanjang perjalanan menunaikan ibadah haji, anu aneh jeung nu model bagi Haji Rosidi adalah perjalanan nu ayeuna. Aya kamodelan begitu datang ke Mekah, kamarna khusus jang Haji Rosidi doang. Tedaekeun batur geusian, ieulah kaistimewaan. Dipaksa ge batur titah didinya embung. Jadi Haji Rosidi mah khusus. Aneh. Sapoe dua poe tilu poe Haji Rosidi na aneh. Batur geh dititah kadinya embungan aneh. Ternyata selidik punya selidik, horeng nungis di kamar eta aya sameme Haji Rosidi datang maot. Nyana ge mun kira-kira nyahun wadahkeun. Jadi aya nu maot eta anugerah bagi Haji Rosidi, kamar henteu campur jeung nu sejen. Ialah kauntunganan. Mudah-mudahan ke Rosdi ge deuk ngaberangkat taun hareup, mudah-mudahan terjadi seperti kitu deui. Sugan kula mah dongeng nu aneh teh Haji Rosidi naon. Ajeun nelepon ka kula, "Pak Kiai, ya. Ini saya udah ada di Mekah, mau kirim apa? Mau pesen apa?" Cek kula, "Saya pesen onta hidup." Nyana bingung, bawanya gimana? Sebab keboma eueuh pan di Mekah bener teh. Eueuh janggupak. Lamun urang nyaritakeun tentang ibadah haji, kaistimewaan jeung kahebatanana geus teu aneh. Lantaran ku Kanjeng Nabi dideretkeun sederet jeung sabilillah, jihad fi sabilillah. Aya awewe nyarios ka Kanjeng, "Ya Rasulullah, kukabi taganjaran jihad fisabilillah, abdi hayong ngilu perang." Cek Kanjeng Nabi ulah, "Sakali deui abdi hayang perang, apalah nujahidu ya Rasulullah?" Ulah, tilu kali diulah. Cek Kanjeng Nabi, "Lamun teamah hayang akur jeung ganjaran perang, ialah ngalaksanakeun ibadah haji." Sarua jeung perang, nu mandak eueuh nu teu ceurik deuk ka Mekah mah careurik bae. Lantaran pikiranana bisa balik deui tah henteu ieu aing. Mandak aya nu ceurik bebeneran, aya nu ceurik lalagaan. Aya nu ceurik lalagaan mah rarasaan sehat dan lain sebagainya lah, panjang umur ceurik mah ceurik bae. Aya nu ceurik bebeneran jelema boga hutang gede teu kabayar lah aing mah maning pae di Mekah. Urang nyaritakeun seputar ibadah haji istimewa, tapi begitu diteliti horenganna aya jelema nu hebat,
Ketika toab ayah jelema nu neuleu bahwa beungeutna berubah, ayah nu kadeuleuna babi, ayah nu kadeuleuna anjing, ayah nu kadeuleuna buaya. Toab mah toab babarengan, tapi dibukakeun hijab ku Gusti Allah beungeutna beda-beda. Masya Allah. Henteu kudu di Mekah, teu kudu di Baitullah bae. Sabenerna mah sanajan diriungan kieu ge jakulan da leubeungeut aja pendi asana lain deui. Lain bisa sari asana ieu. Duh, bae berubah. Berubah bener ieu. Kuna aya naon bae ieu? Kurang lamun ningali seperti gitu teh. Inggris. Mun baheula aya tamu urang seberang, begitu nyebrang di Merak nyana leumpang deudeuleuan nyana kadeuleuna eta jelema teh aya nu anjing anu babi anu anjing anu babi nyana muringkak bulu nyana nage nyana na kaget sebab can pernah terjadi seperti itu. Begitu datang waktu sholat, dek sholat asup ka masjid, masjid pinuh ku tai. Terjadinya na sholat di masjid. Neangan musola, musola ge pinuh ku kotoran. Aya musola nu butut, nu tilok dipake ku masyarakat. Nyana asup kadinya sholat dirinya sebab kadeuleuna ku matanya nama bersih. Lamun urang kuari ningali tampang-tampang nu aya di dieu sakieu mah karasep kan dibandingkeun jeung monyet solear mah lumayan lah sakieu mah. Baju bararagus, setil dan lain sebagainya. Aya nu make jas hideung macam-macam. Tapi lamun ditilik di jerona, wallahu a'lam. Mun dibuktikeun ku Allah meureunanna ieu ge sarua bae anu buaya darat. Inggih, da urang lamun saperti kos kitu. Lamun urang ngandalkeun make mata ieu bae, urang selalu katipu. Tapi lamun urang ngaandalanna make mata ieu kakara. Rada deureusan. Geus hese jelema anu selalu memandang make ieu. Kaluaran sakola mah ti SD ka SMP teu pernah aya nu memandang make mata batin. Ka SMA leuwih parah. Kuliah ti dituna. Sakola mah teu bisa diandalkeun. Nu mantak ka dituna maling korupsi, maling korupsi, maling korupsi. Zolim, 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 zolim. Iwal ti para santri we anu deudeuleuanana make pangdeuleu mata hate. Nyana mah asal ngariung bae hatena langsung ngeberkat ye. Mata hate main. Sial ka santri. Sugan teh mata hatena bagus. Orenganan. Cacak-cacak santri kos kitu tuh komo iya. Parah yeuna tuh. Yes. Hese dah urang deudeuleuan make mata ieu. Mantek beda. Kiai lamun jadi kiai deudeuleuna make mata ieu doang cilaka. Apung-apungan kiai. Moal hayang wau jeung nu susah. Moal hayang nanya ka nini-nini. Moal hayang nanya ka jelema anu caludih. Hayangna teh bangsa jeung nu sugih jeung pejabat. Hayang wauna jeung nu geulis bae. Tapi lamun deudeuleuna make mata ieu, waduh mantep. Ulah nu geulis nini-nini diobrolan. Parah ya mah kiai.
Itu onam maka dah kain gelis doan. Ia mah parah kan ini terus baik. Ini. Maka dalam rangka mengenal akhirat, teu bisa make mata ieu. Kudu make mata batin. Urang ketika cerita alam barzah, alam kubur, cara Ibu Hajah Ismiati geus aya di alam nu itu, nu urang ge kapan bakal ka alam nu itu. Jeung aya nu tereh, aya nu lambat, pasti nu kolot nu tarereh ka ditu. Nu geus wisa. Jeung urang doakeun bae mudah-mudahan emang nyana nu tereh heula. Hayu geus nu mana deui atuh. Nu pantas bae jeung nu eta. Tuh. Ningali ka alam barzah kumata ieu masa kikituna bae tapi barang leuleuh kumata hate horenganan aing teh bakal dibaringkeun bakal dibuka ieu bakal ditempelkeun kana tanah teu nyaho eta presiden raja menteri gubernur. Tenyaho eta kiai ustad santri sahabai bakal ditempelkeun. Tidinya teh bakal aya nunuturkeun amal. Bakal aya pertanyaan malaikat munkar nakir. Bakal aya kasenangan kubur jeung aya siksa kubur. Engke bakal dihudangkeun jaga. Bakal digiring ka mahsyar nu neuleuh lain mata ieu mata ieu lantaran urang mah geus beuntah mata hate sebab urang mah pan mata ieu lah geus make aqua geus jeruk geus anggur es cau kabeh geus beuntah mata ieu. Mata ieu ge benta. Oh jaheuh. Kadeuleuh ku ari mah. Oh. Tapi coba si encek. Si kapir dahar-dahar bae, nginum-nginum bae, mata hatena teu benta. Mun dicaritaan alam kubur, atuhna mah seuri. Apa-apaan itu menghayal itu mah kiai. Kiai gila kali itu kiai. Masa ada orang udah mati bangun lagi? Gak ada ceritanya dari dulu orang mati bisa bangun lagi. Wah coba kita rekam, tolong tuh coba. Encek mah yang ngerekam, coba direkam. Ceknya nanti di jero, yang nyok, sorana ayo keluar. Encek mah belum. Tengok mata hati na pare. Hayang ngabukakeun mata hati teh ternyata hese. Aya jelema masya Allah. Kunaon bager-bager teh kabageranana fakir miskin disantuni yatim piatu beuh komo nu geulis mabarean musala dibangun masjid terus dibangun budak anu susah diberean kabelah dina bager pohara jasa sataun dua taun geus eueuh tanding kabageranana. Datang ka jelema ge ngararomong hebat amat eta sih ku kabageuranana pohara amat 5 tahun 7 tahun muakin menjadi-jadi bageurna diajakan mabok embung diajakan judi embung diajakan nongkrong di warjok embung ieu mah bageur teh bageur bae peuting hudang bae malah lain mata ieu nu hudang ge mata ieu hudang mata ieu hudang anu unggut-unggutan lain hulu ieu doang. Bulu luhur handap unggut-unggutan. Hebat nih wajrum. Masya Allah. Parah. Teliti punya teliti. Ieu naon sih jadi bager kieu. Jadi hebat kieu. Aya naon. Oh horenganan kakurung ku Haji Mabrur. Jadi Haji Mabrur mah nyana nage teu karasa.
bahwa nyana teh ieu didorong ku kamaburan. Embung ngalaksanakeun maksiat. Jadi lamun haji geus mabrur mah kos kitu bae. Ditita maksiat teh embung. Aya deui ki haji mah ki haji. Dagang oplos bae. Aju bohong bae. Utang teu dibayar bae. Ngariung hayang berkat bae. Kajelema galak bae. Mun nginjung mobil bebejana kempes teh kempes beneran gitu. Ya mardud dieu teh. Nu kos kitu mardud. Aya teh haji kos kitu periga aja geus mana. Mardud teh. Jadi mabrur jeung mardud teh teu bisa dijieun-jieun. Jadi jana nu ngadorong kamardudan teh ngadorong. Kamabruran ngadorong teu karasa jelemana. Tah kos kitu jadi mardud teh ngadorong bae supaya mardud. Mabrur kitu ge teu bisa tahan. Kajeun teuing dicaritakeun al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Tetep bae teu bisa kadorong ku mabrur, emang mardud mah mardud bae. Kitu kene nu mabrur, kajeun teuing dipaksa ge ti tamardud tumbung bae. Kitulah kamabruran jeung kamardudan teh seperti kos kitu. Jadi ngadorong ka jelema nu mabrur, mabrur bisa ngajagaan. Mardud kitu kene. Nah. Lamun urang carita tentang mardud, tentang mabrur geus sering. Warima urang carita ibadah teh nu paling hebat naon sebenarnya. Ibadah nu paling hebat teh ternyata ibadah anu gede jasa gangguanana. Sebab ibadah nu gede jasa gangguanana eta teh sarua jeung perang. Jadi berarti mana nu leuwih gede gangguanana di dinyalah nyana bisa jihad fisabilillah. Teliti punya teliti, ternyata horenganan nu gede ganjaranana mah pedagang. Pedagang. Oh bener. Gede ganjaran. Hebat pedagang. Lain lalagaan bener. Pedagang dia nomor hiji nu mentak. Moal aya, moal pati-pati dagang dijadikan nomor hiji, lamun henteu dipilih ku Gusti Allah. Buktina Kanjeng Nabi urang lain tani dagang. Tuh, alhamdulillah teh heula bae. Ba'du sahabat ditaros. Bagusan mana at-tajirus saduq? Pedagang anu bener, anu jujur, ejeng anu mutafarrig lil ibadah, juntrung ibadah. Coba maningan mana jeung hebat mana jeung nu leuwih dipake karesep ku ente ka sahabat nu mana? Apakah tajirus saduq am huwa al-mutafarrig lil ibadah? Pedagang anu bener atawa anu ibadah bae, manggohan ngaji di masjid bae, di majlis bae, dibandingkeun jeung pedagang nu bener, ieu muantepan nu mana? Jawabanana sahabat, at-tajirus saduq ahabbu ilayya. Pedagang anu bener, anu jujur, eta nu paling dipake karesep ku kaula. Masya Allah. Mantak, alhamdulillah ada nage Haji Pendi pedagang. Iya dipake karesepnya nih. Wahana iya. Ngan didinya lagi at-tajirus saduq, pedagang nu banget bener, make banget. Banget bener. Nu pohara bener. Ditanya naon sebabna ieu pedagang anu bener teh dipake karesep? Oh, lantaran jurigna datang loba jasa. Yatihi syaiton fi tariqil mikyal wa fi tariqil mizan.
wa fi tariqil masahah, wa fi tariqil ahdi, wa fi tariqil ito, wa fi tariqi tariqi tariq. Datang setan ke pedagang mah di mana ye? Hiji dina nimbang, setan dirinya diuk joget. Joget setan. Dina ngitung. Dina ngitung setan geus kikian bae. Kurangan, kurangan. Kurangan. Hayu. Biasana mengaji aya lepitan karung teh jumlahna sabarata? Sabal teh kitu teh. Biasa 100. Nah, setan bisik. Jadi lamun satrek teh satrek kuso eta sabaraha? 50.000. Nah, jadi lamun sabalik kurangan hiji kurangna sabaraha? Tuh, nya hoan jasa 2.500 cen. Atuh berarti teh pinter jasa. Ya Allah, paingan Haji Agus mungeun mah baturan jeung nyana. Atuh iya. Yati setan kita rikil mizan, tapi tarikil mikial nimbang. Karung kan dari timbang kan, ente nyana mah cuma dihitung doang kurang-kurang lah gitu. Itulah mengkanyawan kurang dihitung kan telepon tak? Engke kumata jawaban anak. Ini ada kekurangan 2.000 gimana tuh? Oh di jalan itu mah kali ada yang nyolong blon. Itu logika ente. Ini mah faktor kesengajaan. Aduh parah ya parah. Parah ya bos gue badagang. Masya Allah. Paling minim paling minim. Anak-anak kali tuh. Waduh hitungnya gak beres tuh anak-anak. Mohon maaf aja lah. Namanya juga karyawan. Udah jangan salahin saya. Ya udah tinggal hitung aja kekurangannya udah. Gitu baik palingnya kos gitu. Nunggis-nunggis kos gitu ya. Masa dikurangin di jalan jadi tuna. Nah iya setan dina nimbang di warung letik bae warung letik geus datang we joget setan didinya sakilo kurangan saon kurangan saon hayu kurangan lamun aya 10 kilo kan jadi 10 on jadi lamun aya 100 kilo berarti 100 on itu berapa kilo? Tuh nyawon lancar. Maksudnya karena ukur gitu-gitu lancar jasa. Ya Allah emang batur jurik beren. Pasti Allah lagi. Aduh geus nu ngameteran komo sama tukang jengkol. Bisa jasa kan? Tukang jengkol di pasar kurang kerletik pun sok ngelekeun we. Bisa nama tas gitu. Ieu na leungeun aye. Hiji mah hiji dua mah dua mah tilu mah tilu opat mah opat mah mah lu. Lu. Eh sih beneran teh sudah hitung. Coba aing mah meuli 100, hitung di imah teg teg datang kaya 100 bae ge. Eta kurang eta 100 bangsa-bangsa 20 mah kurang. Bisa teh tukang jengkol. Ya Allah, ini mah ini dua mah dua mah tiga mah tiga. Lo, setan. Aduh, tapi tukang obat mah enggak ya pak ya, enggak ada ya, susah. Setan susahin, takut disuntik kali. Iya susah. Oh, jujurnya nama, jujur, siapa yang disuntik setan? Iya, oreganan pohara jasa. Nah, datang melalui hitungan, datang melalui timbangan, datang melalui meteran, datang melalui. Ah, kalau besi gimana Pak? Ada juga pengurangan. Aduh, masya Allah. Iya pedagang, iya boro-boro pedagang gede, pedagang letik, bagai pedagang letik kudu bayar ngurangan. Tukang beas, iya lumayan. Bisa anjasa tak?
Masya Allah ngaletrenana set satu red dua iu ringan iu bisa ani. Eta nu kayu nanti nu gitu maranti kayu teh kenal ngaranana. Ha kerokanana kerokan iya mah main bae. Teteh bisa tukang beas. Kula sok ndelegeun bae. Iu bae. Pan. Ambe ieu kitu. Bisa eta. Nya ku cepet jadi teh kanyahoan. 10 liter seperapat mah geus aya. Bener kan? Mana di tukang beas? Ayo ngaku. Aduh ya Allah ya Rabbi. Guys, tama. Eta mun jelas-jelas kuari mah kuari tukang gabah. Lamun nu sok meulian teh ta ka imah-imah, almarhum abah teh pan sok ngajual gabah tah. Waduh, eta kalengna handakna ngendong. Heh, kaleng ngendong, handakna ngendong. Masya Allah, ngendong biasa ka handak. Geus teu bisa dilempengke. Teu bisa nangtung ta kaleng, kudu dicekelan kieu ye. Lantaran ngendong ka handak. Giliran be urang deuk meuli. Naek. Kaleng. Keluar kaleng naek. Masya Allah, ngejengking. Masya Allah, barang ditanya, man. Ya mamang tukang gabah orang mana? Orang pondok. Sial. Unu bener orang pondok ya. Kaleng letter main-main gitu. Numandak kanjeng Nabi mual pati-pati ngomong at-tajirus soduk. Tajir pedagang nu bener leuwih utama tibatan jelema nu juntrung ibadah. Sebab ibadah mah di masjid sorangan bae teu ngarugikeun batur. Dek sholat mangga bae, dek zikir mangga bae, dek maca Quran mangga bae. Tinggal ngamainkeun ikhlas jeung henteu ikhlas da diri sorangan. Tapi pedagang mah ieu jihad fisabilillah. Torojol setan, lamun nyana lulus digoda ku setan, ieu nilaina sarua jeung perang sabilillah. Lain alhamdulillah kitu henteu sih. Togol alhamdulillah. Buku tadi ge beungeutna robah. Iya tih syaitan itariqil mizan. Namun orang nimbang hate kurangan asetik tapi orang tegar ulah. Ulah kajen hukuma dek rugi dek untung pokoknya mah sakilo-sakilo baik. Berarti lulus. Lulus. Ngameteran sameter-sameter baik lulus. Eta lamun bahala asok meli tadi Tangerang teta ngameteran lawan cepet nyasa bisa. Seret-seret-seret-seret. Meli 5 meter ayah 4 meter setengah. Kunaon bisa nama teta pedagang. Ya Allah ya Rabbi. Eueuh nu jujur. Ternyata Kanjeng Nabi nyaritakeun kos kitu teh horenganan eueuh nu jujur. Ai eueuh jasa mah meureun teu ngan 1000 hiji pedagang nu jujur. Wallahu alam nih. Maksudna nu deket nah. Serwe jeung perang nyana. Numantak pedagang lamun jujur pangheulana ka sorga. Alhamdulillah malulu. Pangheulana ka sorga. Pedagang nu jujur. Ya Allah ya Rabbi. Sarua jeung al-ghaniyus syakir afdalu minal faqir sabir. Pare ta. Jelema nu sugih bersyukur ka Gusti Allah leuwih utama tibatan jelema nu fakir nu sobar. Jelema fakir sobar ganjaranna gede jasa dibandingkan jeung nu sugih bersyukur masih hebatan nu sugih. Sebab naon? Nu fakir sobar ngan nyanyana doang, ai anu sugih bersyukur karasa ku kabehan. Ieu ge pedagang bener atuh pan ngeunaheun kabehan. Coba pedagang teu bener, sial aing mah moal meuli deui karung ka Haji Pendi. Emang kunaon? Heuh, jadi kurangan, jadi oplos. Teh ku bahede gitu. Mulai geus. Atuh disumpahan geus. Disumpahan ku jelema. Waduh geus pebeakan. Aya ge babaturan urang ngajual ka JPN. Ulah, kunaon? Sok dihutang sok dibayar. Geus parah. Parah. Waduh masyaallah. Pedagang anu jujur leuwih dipake ka resep tibatan jelema nu juntrung ibadah. Kunaon eta? Lantaran hese jasa neangan pedagang nu jujur. Dibandingkeun ka heseanana ku ulama kos kumaha sih?
kaheseanana pedagang anu jujur eta hese jasa sakumaha hesena jadi pemerintah. Jadi khalifah, jadi pemerintah anu jujur teh hese. Lain sekedar hese, cek urang kedua huese. Huese. Di partai jujur teu celik. Di PKB jujur meuweuh di dituna. Di petilu ayo orang PKB mah di dieu. Petilu jujur eueuh di dituna. Golkar tuh komo Golkar. Anu jujur partai mah pembual kabeh ge. Ieu bae lain cakula cakulama. Hesena neangan pedagang jujur sakumaha hesena di partai di pemerintah nu jujur. Wes. Wes. Ya Allah ya Rabbi. Atuh amun deuk aya nu jadi bupati janji pohara jasa panya. Pokona mah asana deuk bangun teh deuk hebat nagara. Barang geus bae kapilih bangun melempem bae. Lurah deuk dipilih ku urang lurah pohara jasa. Janji ieu janji itu janji ieu janji itu. Barang geus bae ja biasa bae. Ih, sudah teu lurah. Iwa keur carita lain cakula iwa nyampaikeun doang. Yih, aya dipikir-pikir ja bener. Sugan di PKB mah henteu meureun. Henteu. Di PKB maksudnya di PKB mah ada beneran gitu. Seuri deh. Bangun teu percaya henteu. Wah, ekstrim ya mah ilmu ya. Ekstrim ya mah. Waduh beres. Aduh. Duit yang konsolidasi pakai meliban. Mana ya Haji Ian? Teu beres. Teu beres. Duit yang konsolidasi pakai meliban. Masya Allah. Oh, eta kan geus dihitung bakal naik teh 10 juta yang konsolidasi. 2 juta nu dibikeunan. 8 juta ditilep punyana. Operasional. Eta kos kitu eta. Eta mah di Amerika di dieu mah tuh. Waduh bener. Iya iya atajirus sodik pedagang anu bener leuwih dipake keresep tibatan jelema nu juntrung ibadah lantaran naon ku hese-hesena sebab nyana selalu perang menghadapi hitungan berarti perang menghadapi takeran berarti perang menghadapi meteran berarti perang menghadapi memberi berarti perang menghadapi nyokot berarti perang. Ndek nyokot barang nyana perang, ndek mere barang nyana perang, terus-terusan teureun-eureun perang. Hatta ndek sodakoh bae ndek sodakoh diperhitungkeun make kalkulator. Tek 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 tek. Ya kalkulator. Waduh hari ini enggak usah sodakoh dah. Aya aturan pas kitu. Tidak ada uang untuk sodakoh hari ini. Teu banyak sodakoh. Pedagang pas kitu jasa. Masya Allah. Hese jasa. Dek sodakoh teh pait. Hese. Tah ieu jihad fisabilillah. Urang lamun nyaritakeun jihad di Palestina, jihad di Suriah, jihad di Irak dan lain sebagainya, di Cina dan lain sebagainya. Eungap padahal mah teu kudu jihad-jihad di ditu. Dagang ka jihad fisabilillah. Waduh, aya aturan pedagang masalaki jeung pamajikan ribut. Ribut calaki dan pemajikan. Duit tak masing-masing duit nak. Duit calaki, duit calaki, duit pemajikan, duit pemajikan. Eta pun blon. Blon eta. Eta pedagang teh hampir blon kabeh. Kok sari itu tak? Masya Allah. Nah iyalah. Numan takang yang Nabi nyaritakan kos gitu. Lantaran hese. Ternyata dagang teh mulia lamun bisa jujur pangheulana ka sorga. Mudah-mudahan pedagang anu aya di Ledug khususna umumna di saantero dibere jalan lujur ku Gusti Allah. Nu geus mangga supaya ditobatan nuncana supaya mulai deui. Tobat maksudna. Tobat abe dipake karido ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala.
be urang lamun nyaritakeun kos kitu teh sebab pedagang jujur karasa ku kabehan. Didaroakeun ku tatangga-tatanggana mudah-mudahan mangajepeun dipanjang umurna cak tatanggana. Emang kunaon kitu nyana mah asal untung karasa ku kami kabehan tuh. Ngeunah, kami mah teu dititah deui geun deuk jadi satpam bae, abeh mangajepeun di aman. Ngeunah yeun di satpam teh kudu dititah deui. Aya jelema tulang-tulang geus. Hei, ka mana sia? Hah? Bangona mencurigakan, awas. Emang situ siapa? Aing lain sasahanna tetanggana aing mah. Kulantaran aing geus kabeuli jasa ka Haji Pendi. Geus awas sia ini tadi tuh. Bila perlu nepi dicokot bagi dua jeung aing. Tah eta kos kitu ya Allah ya Rabbi. Na yeulah urang salila hirup nu jadi pedagang nu tani. Anu itu berbagai aktivitas di kantor bisnis dan lain sebagainya ieu kabeh jang bekal ibadah niatna. Lamun urang niat jang bekal ibadah insyaallah sebab wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun salilahiruk urang ditah ibadah dagangna niatan ibadah bisnisna niatan ibadah tanikna niatan ibadah di kantor jadi guru niatan ibadah PNS niatan ibadah ujung-ujungna mah nu mana ge urang kabehan bakal cara almarhumah balik ka negeri urang nu asli dimulaian ku alam barzah kebelah dituna alam mahsyar engke urang aya di alam akhirat nu ka sorga ngeunah di sorga nu ka neraka ngarasakeun nyerina siksa neraka. Nu mantak urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan khususna almarhumah ibu-ibu Ismiati dihampura sakabeh dosana dilegakeun di kuburanana dicangkeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Kitu keneh dulur-dulur urang geus maraot bapa urang guru urang mudah-mudahan sarua dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan akhir hayat urang mudah-mudahan husnul khotimah. Ya. Lantaran kurana rada kurang sehat dicukupkeun sakieu padahal mah aya dongeng pedagang jujur jeung dongeng pedagang mardun. Malah aya awewe anu dagang jujur deui. Bisa hiber ka Mekah, urang Mesir. Bahkan nyungseurikeun ka jelema-jelema anu sejen, loba nu ngalamar. Tapi nyanana tetep embung bae. Tapi kapanggih di Mekah jeung hiji lalaki nu tatadina ngalamar akhirna ditolak ku eta awewe barang datang ke Mekah diterima lantaran naon? Korenganan si lalaki ieu pedagang nu jujur. Lain alhamdulillah batur. Asa kanyana bae heran ieu mah. Kan ieu mah insyaallah dongengna engke bae lantaran kurang da kulana kurang sehat. Nya dicukupkan sekian orang doa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna dinabah wa la tajalhu mutasabihan alayna fanatabi'al hawa. Allahumma ahdina suratal mustaqim. Allahumma ahdina suratal mustaqim. Allahumma ahdina suratal mustaqim. Suratal ladhina an'amta alaihim minan nabiyin wa siddiqina wa syuhadai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu minallahi wa kafa billahi alima. اللهم سلامة علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك أجمعين إنك على ما تشاء قدير يا نعم المولى ويا نعم النصير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذبا مبكورا والتجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور. أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وأبلها دارا خيرا من دارها وزوجا خيرا من زوجها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.